Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube channel Mang Dina Ngara anu mikaresep kana dongeng Sunda atau nabi cerita Sunda nu digarap kusim kuning Mandina Mara. Alhamdulillah wargi tiasa tepang daung deui dina acara cerita Sunda ieu. Kalian wargi sim kuning bade medar carios atau napi judul carios sikulup wargi sadayana. Nah, carios anu enggal ieu nya. Upami buku dongengna ieu tah sikulup wargi. Jelasnya sikulup. Nah, ieu lebetna ieu wargi seratanana tah. Digelang jelas seratanananya. Nah, ieu dongeng teh. Ieu teh kacida rapat pisan wargi. Rawat pisannya sareng ieu ketikan. Tahun 80-an di seratna ku pengharang. Janten binten sana ayeuna pamena mah nganggo komputer nya kampung mah teh sana aya masih mesin tik wargi sadayana. Nu itu sepuh pisan ieu bukuna. Janten kirang jelas kitu tah. Non teh dina hurufna oge zaman mesin tik nganggo karbon teh atau wargi. Da wargi sadayana nya kapaksa sim kuring kada nganggo kaca soca kitu tah. Dina ieu ngadongeng wargi nya. Da mangga urang kawitan wargi sadayana. Carios sikulup ieu bagian anu ka hiji wargi wilujeng ngadongkeun dugikeun ka rengsena bae. Sikulup bubukaning carios Cihanjuang ngaran hiji lembur di pasisian anu kungsi genjlong ku ngaran Mang Itok. Menang sawatara waktu mah taya ibu anu kacatur, taya beja anu kacarita. Jadi keayaan ayam tentrem aman tara aya huru hara. Sepi tara diganggu ku jurig. Eueuh riweuh tara aya euah-euah. Sumawo namun aya ririwa anu sarek terehe atau anu mulan aman, anu ulin senang ngah-nang-ngahning atuh ronda oge giat hansip gesit anu tani mukti anu dagang beunghar pamimpin seuri rakyat surak barudak tara pasea kolot oge tara silih gawat deui sareundeuk saigal sabobot sapi hanea cindek nama sepi paling towong rampog sepi ing pamrih rami ing gawe ngeunah nyandang ngeunah nyanding sararea oge suka bunga. Tapi sanggisna sikulup anak nunggal Mang Itok tea lincak kana umur kira-kira 14 tahun. Kaayaan di Cihanjuang teh geus wiwiti rame deui harita teh wargi sadayana. Antaran sikulup keur meujeunna bala kesentang. Jadi buta tulang buta daging teh kahayang loba kabisa taya keur meujeunna balik tampele jeung lumanger deui. Kalakuanana henteu jauh ti bapana. Lengerna kabina-bina unggal poe teh kudu we ngaributkeun balarea. Bilani anu jadi indungna ampir taak. Mang lebe anu kungsi kape-hapean ku Mang Itok jenatna. Carita anak-anak tara kapake ku sikulup mah. Bah aok kapok da mindeng dipoyoh. Mang Ucin ngerasa jejerih teu sanggup ngasuh sikulup lantaran mindeng katipu tea. Tungtungna sikulup teh tara diganggu. Karesepna diarantep ngan ukur ditaringakeun ti kajauhan ku sarerea. Dina hiji poe kidawan Cipecat sawed, sikulup teh keur diuk digolodog bari ngayuman korang anu bolong. Sedengkeun bilani keur liar ka pasir. Kitu deui tatanggana keur nyaraba anu ka pasar nu ka pasir ka sawah ka kebon jeung ka humah.
Tekung silila harita kunjung ti belah kaler aya nu datang orang si Ohim sobatna teh bangorna sarua dilengerna oge sarua kadulna sarua ari umur nama nya babandingan baik harita soal moal sabaraha jauh geus lila harita serog ok si Ohim teh nyarita ka si Kulup kuya bulus cenah jawab si Kulup bari ngareret pok nyarita deui ari maneh kunaon euy Him euy ka mana wae di maneh teh Him uing maneh geus sireumkeun jeung ngadaguan maneh euy cik atuh sing diajar disiplin hirup teh yeuh ulah ngandelkeun wae toke rek ini tante cik si Kulup ku Kulutus kunaon ari maneh Lup euy datang dewek teh kelaku Kulutus naon kesalahan dewek cik si Ohim marita bari gek diuk deket golodog angere maneh mah belet teh euy Him maneh teh boga kesalahan dua rupa euy kahiji janji arek datang isuk-isuk wayah kieu kakara jebul maneh teh kaduana janji arek nguseup kalah mamawa urak kunaon maneh jadi kitu kalakuan teh euy geus hayang pisah jeung uing atawa kumaha lamun hayang pisah jeung uing nya teu naon tapi kudu ngasaan heula peurup uing itu si Kulup eta ulah babarian naek nyawa atuh euy yo dengekeun ku maneh Lup euy dewek mah boga keneh bapa euy jadi lamun arek init-initan teu puguh teh kudu aya izin heula ti bapa dewek euy mangkaning ayeuna teh usum digawe ieu teh sedengkeun urang mah sok ulin wae tak kulantaran kitu dewek teh nungguan heula bungahna bapa dewek maksud teh bongohna bapa dewek nah nya kakara meunang ayeuna tah tak kahijina eta euy anu kaduana Lup perkara nguseup mah euy ulah jadikeun persoalan eta mah lantaran eta mah gampang dewekna tara mawa alat-alat nguseup sok teh lain hartina moal tulus nguseup euy tapi sangkan teu kapanggih ku mah dewek anu bawel tah nya lamun hayang nguseup mah yuk urang ini ayeuna keneh engke di saung sawah nyimpang heula tadi dinya dewek teh nundak orang jeung ngusupna kitu sabenerna mah kumaha tah dek dihampura dewek Lup cek si Ohim marita nerangkeun alasanana lantaran lamun teu kitu si Kulup sok ngambek bari meulikeun tali korang teh kana cangkengna harita pok si Kulup nyarita lah keun dihampura ku uing euy maneh Him nya tapi maneh kudu bebekalan deui pikeun nebus kasalahan maneh eta mah kumaha maneh we lah nah rek mawa uras jeung gorengan rek mawa beuleum ketan atawa naon we lah apan ku maneh ge sok karasa geuningan lamun keur nguseup teh sok lapar maneh mah euy biraku dewek deui cik atuh sakali-kalieun mah maneh mawa Lup apan dewek mah geus puguh rek indit oge hararese euy boro-boro bisa bebekalan atuh hampura Lup lah sakali ieu mah tong ngulinkeun eta atuh Him uing mah teu nanyakeun anu kitu tapi nitah mawa hakaneun lain keur uing ngungkul atuh maneh ge bakal ngilu ngadahar naon rugina cek si Kulup harita bari molotot atuh bogu si Ohim rada reuaseun harita teh manehna geus ngarti lamun si Kulup molotot tangtu bakal ngambek atuh pok si Ohim harita ngajawab semusieun nya memang daya rugina Lup euy tapi mawa naon atuh euy udah dewek mah teu boga naon atuh paling-paling mawa kelub suuk waduh keneh maneh mah geuningan Him cing dewek arek nanya ieu ka maneh yeuh tadi maneh nyebutkeun yen ayeuna teh keur usum digawe lain tah bapa maneh boga gawe naon ayeuna cik jawab atuh jawab heula engke ku uing dibere piakaleunana boga nu keur tanur euy tiluan nah kumaha kitu euy Lup
ceuk si Ohim marita bari melong. Manehna can ngartieun kana maksud si Kulup. Bagus ai bagus. Tah eta teh opieunana ayeuna euy. Tah uing arek nanyadi ka maneh. Lamun anu tanur sok disuguhan dahar atawa henteu tah? Ceuk si Kulup deui bari nyerengeh. Atuh puguh helup euy, oda nu digawe mah kudu dahar atuh. Sadengkeun tukang ulin ge dahar mah kudu. Komo deui nu digawe. Heueuh, syukur ari ngarti mah. Ari dahar isuk sok aya kumaha? Geus kaliwa tadi dari isuk mah ngan sagedeung deui bakal dianteuran deui. Malah tadi teh emak dewek keur masak euy. Tadina mah dewek teh rek dititah nganteuran ka sawah. Tah. Eta nu diarah teh Him. Lamun kitu carana babari, ayeuna maneh nya yeuh kudu balik heula ka imah euy. Terus beweja ka indung maneh tah nya. Yen maneh daek dititah nganteuran ka sawah, jeung balik heula. Kudu puguh heula tuh euy. Naon maksudna caritaan maneh teh euy Lup? Cik jelaskeun heula atuh. Lah, ulah gurung-gusu mah tak celaka eta teh deuleu. Ceuk si Ohim bari neuteup ka si Kulup. Manehna bener-bener can ngarti kana maksud sobatna teh ya. Kieu euy Him. Uing rek ini teh heula ngajugjug ka walungan Cihonye nya. Tah, maneh rek didagoan di palebah tangkal ki hujan. Tah. Ari maneh saterusna kudu daek dititah nganteuran ka sawah. Sadengkeun hakaneunana urang bawa ku urang keur bakal nguseup. Geunah anu digarawe mah da engke sore oge marangih deui. Tah kitu kumaha tah? Ngarti. Oh. Bener euy pinter maneh malup euy ah. Heug lah ngarti lah. Nam geura init maneh atuh. Engke dewek nuturkeun. Heug lah. Tapi awas ye sing inget ye. Lamun maneh teu datang nyawa sorangan akibatna. Ceuk si Kulup harita bari ngacungkeun curugna. Awas kakara wae maneh mah euy moal tulup lah. Geus geura init lah. Keun kumaha dewek lah perkara ieu mah lah. Ceuk si Ohim harita bari terus ngagaros sirahna. Atuh geus asak badamiu mah beral duanana harita arindit. Si Kulup ngajugjug ka walungan Cihonye. Bari mawa useup jeung korangna. Ari si Ohim harita balik deui ka imahna. Maksudna marek nipu indungna sakumaha papatah si Kulup. Heuleut sawatara waktu, si Kulup geus jauh ti lembur. Manehna geus ampir nepi ka sisi walungan Cihonye. Ari si Ohim harita teh geus nepi ka imahna. Malah sora gorengan anu keur dina katel ge kadengeun keneh ku si Ohim. Datang-datang sup si Ohim asup ka dapur, reka indungna anu keur diuk gigireun hawu bari ngagoreng. Pok si Ohim nyarita. Awi, geus aya nu nganteuran teh. Lamun can aya, kenelah uing daek ayeuna mah lah. Lantaran rek ulin nya rek ulin oge. Ieu teh naon kaganggu ieu teh. Meureunna lamun teu milu jeung batur mah kitu tah. Kumaha tah? Ceuk si Ohim bari calenun nyokot gorengan 2 siki. Am dihuapkeun krauk dicapek manis singkarkep. Ari indungna mah rada keheuleun. Ngadenge anakna nyebut ngaran indung teh hauk nembalan bari molotot. Ohim, ari maneh teh ngala ka saha sia? Ka indung teh uwah awis sia jiga ka babaturan. Cik atuh sing boga sopan ka indung teh. Batur mah ka indung teh nyebut ibu, nyebut mama, nyebut mami. Nari maneh betah uyahan sia. Ceuk indung si Ohim harita anu katelah biawih teh. Ari ngaran nu sabenerna mah salama ngan anu nalah teh awih bae bubuhan keur ngorakna tukang awih teh. Ari nu mimitina nyebut awih teh akina si Ohim anu geus tilar dunya. Nya tungtung nama nalah we awih pakokolot oge
titel bibi jadi nelah biawi. Sedengkeun harita si Ohim barang ngadenge caritaan indungna teh kalakah nyerenge seuri harita. Bari ngagayem gorengan pok nyarita deui. Mama, olo-olo lah campur rawe atuh malah sakitu malah. Ieu teh mumpung uing keur bageun ieu teh. Apaan uing teh? Arek daek di titah nganturan ayeuna mah ieu teh. Kumaha geus acan tah nganturan anak mah ka itu. Ceuk si Ohim bari kopdi nyokot di gorengan, kerauk di dahar deui. Heueuh da maneh mah hese di warahna. Dasar geus katuluaran ku si kuluk maneh mah. Kumaha dihampura sakali ieu mah nya. Awas yeuh. Lamun di hareupeun batur mah ulah ngerakeun eta teh. Jeung di heueuh kudu kitu maneh teh kudu daek babantu ka kolot. Da geus gede ayeuna mah. Batur mah saumur maneh ngarit ngalasuluh nya. Ngasuh adi kitu tah. Jeung sajabana. Sedengkeun maneh mah ngaritara da teu boga parabaneun. Ngalasuluh tara da sok bapa maneh. Ngasuh adi tara ku maneh. Da maneh mah unggal poe teh ngan ulin wae. Matak naon mantu-mantuan indung atuh di pawon. Kitu cenah ceuk biawi harita. Bari terus harita nulak cangkeng. Geus kitu harita teu lila bulak-malik goreng oncom. Pertanyaan anakna macan dijawab kalah ngagamreng kanu jadi anakna teh. Adi si Ohim harita rada keheuleun di bapatahan teh. Da cacak lamun lain rek nipu mah moal buru-buru mangprek ninggalkeun indungna. Tapi kulantaran aya anu dianjing cai. Nya sanajan cilikna karasa paranas ge dipaksakeunna dipake ngadenge caritaan indungna. Jadi pibasaeunana teh asup ti katuhu bijil ti kenca. Kawasai dina daun talis. Tapi pikeun nutupan kacurigaan indungna pok, si Ohim teh harita nyarita deui. Tuh da mah bakuari geus ngawawaleh kawing teh, ngawawaleh kawing teh. Bawelna teh cager-cager mah. Lamun uing keur daek ulah digamahan mah. Sama bisi uing hoream di teh. Sakena mah geura jawab lah. Anu nganteuran teh geus aya atawa acan. Lamun acan keun urang anteuran ku kuring lah. Gitu cenah ceuk si Ohim harita. Bari neuteub kana beungeut indungna. Hatina ngarasa deg-degan. Sok sieun teu dipercaya ku indungna. Makani si kulup geus ngadagoan di walungan. Acan, can aya nu init. Kami raripuh bapa maneh keur menerkeun solokan. Syukur ari maneh daek mah. Ke daguan sakedeungnya da ngan tinggal gorengan wungkul. Tu sanguna mah geus dibungkusan dina panci carang. Heug mah atulah. Tapi ulah dina panci mah wana atuh. Urang kana endonge lah. Lantaran era mah wana uing mah. Lamun make panci mah apa adi kana endong mah rada gaya saeutik tah. Bisi di jalan papanggi jeung anak Mang Ucin lah. Cenah meureun, lalaki-lalaki ngelek sangu. Abis kitu mah pan era abdi teh mah. Cik si Ohim harita jaritana tapi barisa nyerenge semu bunga. Wah, babarenyen teuing. Budak sagede pelok make jeung era ku parawan pentil keneh maneh mah. Tapi nya teu nanaon lah keta. Pokona mah asal nepi we ka sawah. Kitu cenah ceuk indungna bari rada mesem. Lantaran manehna oge ngartieun kana maksud anakna. Anu ampir unggal poe sok silih rengan jeung si kuluk parebut anak Mang Ucin teh. Anu padahal mah lamun pajonghok mah ngan ukur silih baeudan da teu wani cacarita teh. Sok tara puguh ari nyarita teh. Tadi kawing nyebutkeun geus gede da rek nitah. Ari uing naksir parawan disebutkeun bujang sagede pelok. Udah sieun ngen tadi kawinkeun beureun nya mah. Heuh kajeun Mang Sabodo kumaha maneh we eta mah. Pokona mah asal sangu nepi kanu digarawe nya. Kitu ceuk indungna harita bari nyait gorengan anu pamungkas terus mungkus sacukupna keur nu digarawe.
Ari caina rek mawa tamu ama. Cek si Ohim harita netep deui. Caina mah loba keneh jigana mah. Tapi bisi kurang mah mawa diwe lah. Teu kudu loba-loba. Sakempis ge mahi meureun. Jawab Biawih bari memeres babawaan pikeun si Ohim. Hatena kakara harita ngarasa sugema. Lantaran asa kawenehan anak daek digawe mantuan indung. Sedengkeun si Ohim sarua di ngarasa bunga. Atena surah lantaran pamaksudan bakan hasil. Nya bener mak bener lah. Gun koing anyadiakeun cai malah. Kitu cek si Ohim barigap kana kempis. Terus dieusian cai ente sapinuhna. Ari Biawih geus rengse nyadiakeun bawaeun anakna. Pok harita nyarita ka si Ohim. Ta Ohim jeung gara init berang teuing ieu teh nya. Bisi anu digarawe geus lapareun mangkaning naon dahar isuk. Maksudnya isuk-isuk teuing tadi teh dahar teh. Cek indung si Ohim bari nyodorkeun endong nu dieusi sangu jeung deungeunna. Adugap ku si Ohim di tampanan bari nyarita. Eug malah keun kumaha oing lah. Kitu cek si Ohim bari leos ninggalkeun indungna teu direret deui. Lempangna harita meninggal gede gagah pisan, maklum geus boga bakal keur nguseup. Sajabana ti kitu, tang tuku si kulup moal molotot, si kulup moal molotot di ka manehna. Ari indungna harita neuteuk bae ka anakna, nu kakara harita ka ala gawena. Satungtung si Ohim katempo keneh mah terus bae diteuteuk. Sanggeus ngiles ka pengkolan kakara Biawih naruskeun di pagaweanana. Panon poe geus beuki luhur, cakaya bengras taya aling-aling, lir brengrasna hate Biawih mangsa harita. Di perjalanan, si Ohim ngagedig lempang bari mawa endong anu pinuh ku dahareun. Ari dina tangkal kai kading anak piit bani recet. Taksirankeun ngabageakeun indungna anu mawa hakaneun. Ngadenge suara manuk anu semu gembira, nyeh si Ohim teh seuri sorangan terus ngagerendeng. Heuy dudu, teteh lah balegug boga biang teteh. Keun lah rasakeun sia anu talanur tah. Kejo keur marane nek dibekal koing. Aduh, tadatinge si kulup bungaheunana ieu. Lamun manehna meunang lauk nu rada loba, rek dipentas saware koing ah. Kitu cek si Ohim bari terus harita. Nurugdug mudun ngajugjug ka sisi walungan. Tungtungna oge di dinya teh si kulup geus ngadagoan deui. Malah teu lila oge sora cai anu ngaguruh geus kadenge. Si Ohim beuki giat bae leumpangna, malah langkahna dipanjangan bakat ku hayang buru-buru tepi. Tegung selila sareng si Ohim teh nepi ka sisi walungan. Brei kumanehna katempo si kulup keur nyarande kana akar ki hujan anu rungkaringkal. Gigireunana aya jeur useup dua siki, nanggeuh kana tangkal. Sora cai ngaguruh mepende si kulup anu keur nyarande. Lengut si kulup teh nundutan. Panuna meletet harita peureum hayameun. Datang-datang gero harita. Si Ohim ngagorowok ka si kulup. Kulup, hasil oi hasil. Cenah cek si Ohim bari ngagidig nyampeurkeun si kulup. Atuh gebeg si kulup teh anu harita keur nundutan bani ngarenjag. Brai panonna beunta pok nyarita. Montong gogorowokan sia teh ganeng atuh. Aing keur nunutan mani reua sasakagebah. Saha sia ha? Cek si kulup bari gegisik. Kunaon ari maneh lup euy? Ngimpi euy. Dewek ieu Ohim yeuh. Kunaon kala nyarekan atuh? Cek si Ohim bari gek diuk gigireun si kulup. Atuh bugus si kulup teh mani kekereucupan rada eraeun. Sanggeus molohok sakedeung pok si kulup nyarita deui. Oh, maneh Him, sugan ingat saha nu datang teh euy? Kumaha? Hasil pagawean teh? Eta naon euy dina endong? Cek si Ohim bari neuteub. Hasil lup euy hasil.
nya ieu hasilna teh dina endong ye. Eusina sangu 3 bungkus, gorengan sabungburgan, sambal sabungkus, goreng teri sabungkus, cai sabungkus, sakempis. Ari useup dewek dipanyekotkeun teh euy. Lamun teu teh teng teuingeun maneh malup. Bagus euy, bagus pisan him. Eta kakara sobat uing ngaranna nya. Perkara useup mah ulah salempang. Geuning nangeuh dina tangkal. Ayo urang init ulah loba teuing ngobrol bisi burit manten euy. Kitu ceuk si Kulup bari jung manehna nangtung. Gap kana useupna ari nu hiji deui dibikeun ka si Ohim, gap ditampanan bari pok nyarita. Hayu atuh engko di lamun lila teuing cicing di dieu mah euy, bisi bapak we nyusul engke. Rek maju ka mana urang teh Lup? Urang maju ngidul euy. Supaya bisa balik ka jalan pasir. Lantaran lamun maju ka hilir mah tangtu bakal tepung jeung bapak maneh. Sabab kuing tadi katempo bapak maneh teh kakalerkeun. Hayu Kitu cenah ceuk si Kulup bari ngaleos. Atuh gancang dituturkeun ku si Ohim. Saterusna sanggeus si Kulup jeung si Ohim tarapti berak ngamimitian nguseup. Duanana sinjarentul dina batu bari nungguan eusupna. Lamun di hiji tempat eueuh laukan terus parindah kanu sajena kitu jeung kitu bae salilana. Si Kulup jeung si Ohim teh ngaruseupna getol pisan. Bubuhan duanana tukang ulin. Tapi mata kaget. Puluhan tempat geus kaliwat. Ratusan eupan geus beak tapi lauk can meunang hiji-hiji acan. Malah teu meunang keyeup-keyeup acan. Si Kulup gawena ngan kukulutus ditema ku si Ohim anu jejebris. Lamun hiji tempat teu aya lauk anu beunang, sok terus ditinggang ku batu sagede hulu, soronang gejebur mata kreuwas. Waktu teh henteu karasa arita. Panon poe nyaho-nyaho geus di kulon, sakedeung di oge bakal liwat wanci asar. Kulantaran nguseup teh teu bebeunangan, gek si Kulup diuk dina batu nu lempar. Diiuhan ku rungkun haur teh di sisi leuwih anu rada lega. Ari useup harita digolerkeun dina batu, manehna geus ngarasa bosen lantaran boro-boro meunang eueuh nu janggut-janggut acan. Nempo si Kulup eureun, jung si Ohim teh nangtung harita. Serta terus harita ngalenghoy nyampeurkeun ka si Kulup, gek diuk gigireunana pok manehna nyarita. Menang sabaraha puluh euy. Menang loba meureun maneh mah nya Lup. Loba-loba podol sero tuh geuning ngayang dina keusik. Jawab si Kulup bari jam medud. Ari deungeun nunjuk harita kana tai sero anu ngayang. Wah, tara pungguh euy. Ari maneh mah ditanya lauk nunjuk kana podol sero. Jeung di kunaonna teh maneh teh jiga nu bingung Lup euy. Heueuh euy. Rek teu bingung kumaha Him. Geus ampir setengah poe mapai-mapai walungan nya. Ari lauk ieu teh can meunang bulu-buluna acan euy. Malah teu meunang keyeup-keyeup acan euy mah. Ari maneh kumaha Him? Sarua euy. Beak eupan ge lain beak ku lauk, tapi beak balas ti kana layit. Teu meunang senal butut-butut acan euy. Oh nya kajeun ari sana nasib mah atuh. Ngaratu sisirikannya. Tah lamun eupan eueuh anu ngakan mah urang hakane ku urang atuh. Malaud geus lapar ieu. Sakaluarkeun si endong teh euy Him. Kitu cenah ceuk si Kulup bari nelepan sukuna. Sila mani mendeko harita. Bangun udaria pisan. Ari si Ohim harita ngarti gancang ngaluarkeun si endong. Berak dibuka terus didalahar. Sanajan lauk teu meunang ge ari lapar mah sarua bae. Si Ohim jeung si Kulup sarua rada rebogna deui. Sangu hancengan tiluan teh beak takuduaan. Maklum tas cape jeung papanasan, dalaharna ponyo pisan,
sakur anu ngeunah mah ludes teu nyesa bubuk-bubukna acan. Beres dalahar pok si Kulup nyarita. Aduh, ingat teu ngarti euy. Kakarang nguseup nepi ka kieu ieu. Hoda biasa nama anu disebut sial teh ari setengah korang wae mah meunang euy. Nah atuh ayeuna mah teu impun-impun acan. Cik euy ngerek nanya ieu. Ari tadi isuk maneh mani atawa henteu him? Buah-buah teu mani sia nya. Ceuk si Kulup bari neuteuk. Ih, ari maneh piraku poho deui pan sarua jeung maneh. Sarua kumaha ieu teh? Tara paruguh maneh mah. Heuh sarua jeung maneh apan ceuk maneh teh tadi. Ah, rek ngumah nu pentingna wungkul we. Keceprek maneh ngumbak kedok tah jeung dampaleungeun ka kemu we leuwihna. Ceuk si Ohim mari teh bari ngareret ka si Kulup. Atuh puguh si Kulup teh rada eraeun dikitukeun mah. Lantaran rumasa sarua manehanana teh teu mandi. Ok nyarita deui. Heueuh nya euy lamun kitu mah lain pedah teu mani isuk atuh. Tapi aya di sababna anu ngabalukarkeun urang pinangih jeung sia. Cing sugan manehnya heuh tah. Pedah naon tah? Kira-kira Ahim? Wargi sadayana anu mikaresepkeun dongeng Sunda dina channel Mang Dina Marati YouTube. Rupina carios si Kulup bagian anu kahiji wargi sadayana dicekapeun duikeun ka dieu bae. Pamugi ieu carita Sunda katampi kalayan kabingahan. Insyaallah atuh si Kulup bagian anu kadua anjingna waktu anu sami pamugi urang sadaya tiasa ditepangdaungkeun deui. Mandina marang ngaturkeun nuhun kepada saudara uli jeung paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.